Ari bapa eta wawanianan. Nginum kopi hideung make gelas energen. Kumaha lamun kumaha onam, nyar-nyar wae pipanyakiteun. Cek saha eta kitu? Da moal nanaon. Polisi oge pulpenna pilot imah mah. Mah. Bae tong bapak nyandung. Bae. Yes. Asal aya tilu syaratna. Naon? Kahiji, bapak kudu nyaah ka mama. Pastinya ah mah atuh bapak mah nyaah. Yes, gampang guys. Anu kadua, bapak kudu adil jeung mama. Oh, masalah adil mah bapak mah geus kasohor atuh adil ka sasaha oge. Anu katiluna, bapak kudu sunatan deui. Lain mah ayeuna-ayeuna bapak teh euy asal leuleus wae. Leuleus kunaon? Heuh teuing kudu kumaha nya? Nginum susu atuh siga babaturan mama ame cenghar deui. Kira-kira nanya susu cap naon anu cocok keur bayi umur 30 tahun ke atas? Anjay. Ari bapa geus can ti dokter teh? Enggeus ti tadi oge. Terus naon cek dokterna? Salah mama. Nah, jadi salah mama. Heuh pan ceuk mama, bapak kudu loba nginum susu. Heeh, terus? Dipariksa ku dokter teh, bapak teh boga kolesterol, ulah loba teuing nginum susu. Ari nyabak kumaha? Ari nyabak susu mah kembae teu nanaon. Alhamdulillah. Mah, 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 mah. Naon? Kurang tatarucingan lah aing mah. Ayu, udah kieu ge pinter mamah mah. Cing. Nya. Lamun gajah maot saha nu sedih? Nya nu bogana. Wah, henteu lah. Tara sedih. Ya heuh atuh pan diurus ti Nya lain, pokona eta tatarucingan mah lain-lain kitu eta. Saha nu sedih? Anakna. Lain. Indungna. Lain. Lalu tukang gali kuburna. Gede teuing ngagali kuburna. Berat ngangkatna anjir, ngaboehanana model kumaha. Aing mah. Lain lamun ngakapasan irungna. Oh, iya. Kumaha lieur hese. Sedih matakna. Ngurus-ngurus. Kunaon gajah bet gede. Kalau kasuri lain jawab heula. Jawab atuh bae salah oge. Pan ku berat. Lain lah. Ku beuteung. Lain. Culi. Lain. Kunaon? Lalu. Sabab nu leutik mah gaji. Gitu tuh. Tuh gaji nu nonton siga urang. Ya, leutik gajina. Pan teh Idul Adha heuh. Heeh. Nah, kunaon anu dikurbankeun bet domba jalu? Bet jalu. Heeh, bet jalu. Atuh udah gampang eta mah. Bet jalu. Sabab lamun bikang mah ngaran teh boloraah berkurban. Ngelehan oge embung ciga mama. Anjay.